Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi ma Allah. La yasukul khaira illallah. Bismillahi ma Allah. Ma kana min ni'matin fa min Allah. Bismillahi ma Allah. La yasriku su'a illallah. Bismillahi ma Allah. La haula wa la quwata illa billah. Allahumma anta rabbul arsyil azim. Ma sya'allahu kan wa man lam yasha' lam yakun. Wa la haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Ya'lamu anna Allaha ala kulli syai'in qadir bi kulli syai'in alim. Allahumma ya man nuruhu fi sirrihi wa sirruhu fi khalqi akhfina anhu an-nadhirin wa taghina wa qulubil hasidina wal baghin kama akhfaita ruha fil jasadi innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma inna nas'aluka ya fardu ya witru ya hadu ya somanu ya hayyu ya qayyum ya dal jalali wal ikram ya sanadaman ilahi nastanidu ya man lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nas'aluka ya Allah antarzuqana ilman nafi'a wa fahman wasi'a wa rizqan katsiran halalan thayyiban mubaraka bi ghairi ta'bin wala masyaqqatin wala nasabin innaka ala kulli syai'in qadir. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumi amin ya Allah ya rabbal alamin. Wa yajibu bihaqhim alaihimus salatu wassalam tablighu ma umiru bi tablighihi lil khalqi ma umiru bi kitmanihi wa ma khayyaru fihi falaysa tablighu kullin minhuma wajiban bal yajibu kitmanu ma umiru bi kitmanihi wa la yajibu alaihim syai'un fi ma khayyaru fihi wadiduhu kitmanu dzalika ay jami'u ma umiru bi tablighihi lil khalqi wa dalilu ala dalika ay jami'i ma umiru bi tablighihi annahum law lam yablughu lakatamu idla wasitata bainal kitmani wa tablighi lakinnahum lam yaktumu idlaw katamu syai'an ay ba'dan mimma umiru bi tablighihi lil khalqi lakinna ma'murina bi kitmanil ilmi li anna Allah ta'ala amarona bil iktida'i bihim haitsu qala fi haqqi nabiyina wattaba'uhu la'allakum tahtadun wala yasihu an nu'mara bihi bi kitmanil ilmi li anna katimal ilmi mal'unun. Qala Allah ta'ala innal ladina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun. Wa yajibu jeung wajib musti ayana kaharti ku akal teu ayana teu kaharti ku akal. Wajibna wajib akli. Akal ngamistikeun ayana ieu sifat di hakna para rasul. Hakna para rasul nilai-nilai kebenaran hakul hak anu aya dina jiwana para rasul nempelna sifat atau sifat anu nempel dina dirina setiap rasul alaihi salatu wassalam. Mudah-mudahan kamarantena para nabi para rasul as-salatu rahmatullah wassalamu jeung ari kasalamatan. Cek budak santri tarkibana as-salatu jadi mubtada muakhar wassalamu atofan as-salatu alaihum khobar goer mufrad jar majrur ta'aqqul kana mustaqirrum sebagai khobar muqaddam. Wajib naon ka para rasul ieu tablighu ma umiru bi tablighi ngadugikeun sifat anu katilu sifat nu wajib tu rasul sifat tabligh hiji sidik hatina jujur muha kidib bohong nu kadua sifat nu wajib rasul amanah mustahil khianat wajib rasul kapercaya mustahil rasul khianat. Nu katilu sifat nu wajib di rasul teh nyata tabligh
sifat mustahilna lalawana nyaeta kitman. Hartos tablik ngadugikeun, hartos kitman nyumputkeun. Mungkin anu bakal diajarkeun, anu bakal dipelajari ku urang sadayana, anu sifat wajib di Rasul anu kaopat eta patona mahal biladah. Patona harti cerdas, biladah hartina bodoh, mustahil bagi Allah ta bodoh. Mangga urang sami-sami surahkeun masing-masing diri urang sekemampuan daya pikir urang. Mudah-mudahan dilapatna ku Allah sing dihapunten. Dina resna sing jadi ilmu kabarokahan. Ilmu anu nuduhkeun kana kafaqihan, ka pikihna pemahamanna urang dina masa ilmu ngempe nyarecekna ieu ilmu dilaksanakeun, dilakukeun, dijawantakeun, diaplikasikeun dina kehidupan sehari-hari. Ilmu anu aya dina ieu kitab nyata dengan ilmu tauhid, ilmu usuluddin atau disebutna ilmu teologi, pokok-pokok dasar keagamaan. Wajib ain hukumna. Jelema lamun teu nyaho kana sifat wajib di Allah 20, nu mustahil di Allah 20. Hiji sifat nu menang di Allah. Opat sifat nu wajib di Rasul, opat sifat nu mustahil di Rasul, hiji sifat nu di Rasul jumlah salapan jeung 40 hiji jumlah 50. Nu dikumpulkeun dina kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, maka eta jelema diragukeun kaimanana. Berikut kudunya ayana Allah naon dalilna, tiheulana Allah naon dalilna, jeung saterusna sampai kaunu mutakaliman. Termasuk sifat wajib di Rasul, sifat mustahil di Rasul, sifat menang di Rasul. Insyaallah urang bahas. Naon nu maksudna ieu sifat tabligh? Tablighu ma umiru bi tablighihi lil khalqi. Ngadugikeun nyampikeun kana setiap perkara anu diparentahkeun eta Rasul sadayana. Bitabligh kudunya anu pieureunna. Ngadugikeun teh ngarupakeun parentah ti Allah. Ari ngaran Rasul, secara logika Rasul teh manusia biasa seperti urang. Beda Nabi jeung Rasul dipasihan ku Allah bismillah kenabian Rasul ieu hiji dikuatan kun mukjizat Rasul Nabi. Bahkan kakuatanana ieu Rasul karena ku sabab naon? Seteu acan diangkat jadi Rasul aya nu ngaranna irhas, kelebihan yang diberikan oleh Allah kepada calon nabi namanya irhas. Geus jadi nabi ngaranna mukjizat, khawaribul adat. Dua nabi. Tablighna Rasul lain janjieun. Tabligh Rasul atas perintah ti Allah ngadugikeun kana sakabeh perkara anu diparentahkeun ku Rasul pikeun ngadugikeun deui ka umatna. Ari nabi mah cukup pikeun dirina sorangan. Henteu diinstruksikeun ku Allah pikeun ngadugikeun ka umatna. Mata anu gaduh umat mah Rasul namina. Nu teu gaduh umat cukup nabi saja. Bahkan yang Rasul yang 25 Rasul 25 nabi dan Rasul ini ada Rasul pilihan yang punya sifat ulul azmi disikat dengan mimin. Musa, Isa, Nuh, Ibrahim, ya, Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi Muhammad, Nabi Isa, Nabi Musa, Nabi Ibrahim, Nabi Nuh. Nah, disebutlah ulul azmi. Seorang nabi ataupun rasul yang diberi kekuatan lebih oleh Allah, kesabaran yang tinggi, itulah ulul azmi. Keteguhan, pendirian keyakinan, anu tara sifatna narasulat, itulah ulul azmi. Maka perintah yang diinstruksikan oleh Allah kepada Rasul ini wajibu bihakim alaihi salatu wassalam. Jadi bahasana sifat wajib di Rasul, sifat mustahil di Rasul, karena sifat menang di Rasul. Jadi tidak semua yang dikatakan Nabi itu Rasul, tapi setiap Rasul pasti Nabi. Ya. Diparentahkeun ku Allah pikeun ngadukeun ka sakabeh makhlukna bihilabi ma umiru bikitmanihi. Tarajulayaan eta sakabeh Rasul karena naon anu parentahkeun ku Allah. Ku sabab kitu Rasul mah teu gagaduhan, mustahil teu kahati ku akal mun Rasul boga sifat kitman. Lawan tir tabligh kitman. Kitman artina nyumputkeun. Naon wae perkara anu diparentahkeun ku Allah ka eta Rasul pasti mustahil lamun teu ngadugikeun, pasti ngadugikeun eta para Rasul. Karena naon anu ngadugikeun para Rasul wa ma khayyaru fihi kana perkara anu sudah menjadi punya nilai kebahagiaan. Nah, khayyaru hal-hal yang sifatnya menunjukkan kebaikan yang harus didugikan kudu disampaikan ku eta Rasul punya masalah perkara naon oge palaisa tablighu kulli minhuma wajib. Maka palaisa teu aya tablighu kulli minhuma ngadugikeun setiapna eta perkara antawis anu kedah didugikeun jeung anu kedah disebutkeun teu aya.
balik eta sifat kitman atau nyumputkeun disebutkeun wajib tidak sah. Nu disebutkeun sifat wajib banyak eta sifatna tabrik hartosna naon wae perkara anu dipiwaran ka Rasul pikeun didugikeun maka mustahil Rasul lamun disebutkeun Rasul kitman nyebutkeun bal yajibu kitmanu ma'emu kita nih balik wajib berarti lamun eta Rasul teh ngarupikeun tabrikna ngadugikeunana atas inisiatif diri sendiri bukan atas perintah Allah lain Rasul eta ya pasti eta Rasul teh nyumputkeun sebab kahayang hawa nafsuna wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha ya tepati-pati setiap Rasul atau Nabi berfirman nyarios nyabda ngadugikeun naon wae perkara bijil tina harusna teu aya ji perkara bijil tina harusna illa wahyu kecuali dasarna wahyu ti Allah Subhanahu wa taala. Mata bahasana ti dieu saur geus pengarang kita bajuri bayajibu kitman ma umir bikitmanihi wala yajibu alaihi syai'un fi ma khayyaru fi wa ma khayyaru. Jadi artinya Rasul itu bukan karena pilihan cek mulut akal dia Rasul itu baik tidak, tapi cek Allah ya. Lamun eta cek ngadugikeun Rasul teh alternatif pilihan pemikiran Rasul sendiri anu timbul tina akan sehatnya Rasul pilihan hawa nafsunya maka bisa saja Rasul ge teu naon nyumputkeun tetapi nak wajib nak nyumputkeun karena segala perkara anu kudu disumputkeun mustahil lamun eta Rasul ngalanggar karena perintah ti Allah wala yajibu alaihi syai'un fi ma khayyaru fi jeung teu wajib alaihi pikeun Rasul kabeh syai'un sati oge fi ma khayyaru fi dina perkara dipilihan heula ieu mah ieu anu kudu didugikeun ieu anu tong didugikeun kitu teh henteu. Jadi wa ma atakumur rasulu fahuduhu wa ma nahakum anhu pantau naon wae perkara anu datang ka maneh kabeh tisaha ti para dijeng ti Rasul pahudu copot. Nah sebab naon anu didatangkeun ku Rasul hakikatna sa atas perintah Allah wa ma nahakum anhu pantau naon wae perkara anu dicegah dilarang ka maneh kabeh pantau eureun tong dikeun deui sebab perintah ti Rasul hakikatna perintah Allah mustahil Rasul nyumputkeun kana ieu perintah karena lain dasar akal Rasul lain dasar hawa nafsu wa man hakum ngaranna izin Abu Jahal merangna ka Rasul Rasul amak kuatir dijustifikasi Abu Lahab adalah tabat yada Abi Lahab wata. Eta ucapan tabat yada cilaka awak Abi Lahab jeung istrina wa maratu Hamad. Apakah itu ucapan Rasul? Bukan. Firman Allah. Wahyu namina. Jadi sugan arek ditipu putai onta pada ditipukan ku batu datang ka Taif begitu tawarkan Muhammad kumakeun ieu geus kawan geus teu kuat dengan anjeun nya urang reneng di gunung itu adukeun urang di gunung entong jangan engkau seperti itu karena aku diutus untuk bukan pembakar bukan pepitnah aku diutus itu bukan untuk mencela aku diutus itu untuk bukan pemberontak tapi aku hanifiyah wasamha aku diutus untuk meluruskan yang bengkok aku ini untuk menjadikan manusia sebagai orang yang toleran samah itu makanya bukan untuk menyiksa bukan aku fa innahum la yahtadun fa innahum la yahtadun mereka itu belum dapat hidayah saja begitu ya nantikan aja apa yang dilarang oleh Rasul berarti larangan ti Allah lain timbul tina hawa Rasul lain pilihan alternatif Rasul imah ku aing kudu digiekeun sugan aing amak tidak sehingga Nabi Nuh ngadorohan sana anakna kata kekeh Nuh mesin anjeun ngajakan bebeakan ka pabrik anjeun ka anak anjeun lain ahli anjeun lain keluarga anjeun geus kan mancung berangkat nya kereta ieu bakal pikeun ieu banjir bakal pikeun wah tadi aku begitu pula Nabi Ibrahim nyuhun hapunten ka Gusti ya Allah hampunten dosa maafi apakah seorang anak Nabi itu Ibrahim itu Nabi bapakna pembuat patung azhar diterima ke doa seorang nabi padahal dia nabi ngadoakeun bapakna supaya diselamatkan tidak bisa maksud semua anjeun mah istighfarkeun bapak anjeun
beda. Seperti Mang Isa bukan ngajak anak Nabi Nuh anaknya. Itu anak Nabi Bawarah. Iya bapak anak Nabi Ibrahim. Sebab apa yang diperintahkan, apa yang dilarang, Rasul semuanya itu ketika diperintah Nabi Ibrahim ketika diperintahkan untuk menyembelih siapa? Anak itu perintah dari Allah. Itu nanti setan, nanti di Allah. Sempat kan? Mata itu ada ayat hari Tarwiyah ya. Ragu-ragu kan? Ragu-ragu Tarwiyah. Begitu disebut Arafah. Oh benar, jelas. Sudah pasrah tuh Nabi Allah Ismail ya. Nabi Ismail kecil waktu itu ya. Sudah pasrah kan dengan bapaknya. Kalau memang ya abati al. Kalau memang ini perintah dari Allah, kerjakanlah. Dan pinangan kata Ismail teh. Pinabian itu khas namanya. Ya, itu khas. Tamu mesti Nabi itu namanya mukjizat. Tidak semata-mata kayak pun baik tinggalkan. Itu bisa. Mukjizat mah teu hayang sih kade. Bejeung sih. Mukjizat mah teu bisa dikahayang. Seperti hayang ini teu bisa dikahayang. Teu bisa diberidan, teu bisa diudah. Riyadhah hayang Nabi. Teu bisa. Seperti jelema hayang jadi kiai jadi ustaz. Arek riyadhah hayang jadi ustaz. Mau ngaji ke mana arek? Teu bisa. Memang betul aya ladun kasbi, ladun wahbi. Ya, ketika kita berdoa Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Gusti pasien anak aja ada keturunan. Jadikan imam, pemimpin, ya. Keturunan soleh, qurrata a'yun. Terus Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Ya Allah, Engkau telah memberikan kepada hidayah. La tuzigh qulubana, jangan Engkau kembalikan, ya, nyengsarkeun tina ieu naon? Hidayah. Ba'da idh hadaytana, setelah Engkau memberi hidayah kepada kami. Wahab lana min ladunka, berilah kami ya Allah, anak kami, cucu kami, ya, keturunan kami. Rahmatan, langsung tanya min ladunka mesti. Mata istilah hadir teh langsung, jadi instan hadir teh. Nah, jelema ayeuna hayang boga ni mun ngasateuna ada aya mun dibeli. Hayang 2 bulan ieu teh yang caketan ngomong, ya. Aduh disebutna. Ingat, saya pernah ke hiji tempat ya, seorang kiai dengan ujang mah entos disebutkan gaduh laduni wahbi. Laduni wahbi. Asli hikmah teh aya laduni wahbi, aya kasbi. Can kabuka eta mah. Laduni wahbi mah nya langsung misalkan bapaknya ki ajengan dan sebagainya. Begitu meninggal bapaknya atau kakeknya nah yang geus kita pesantren, ieu keur masantren ditarik kudu balik kudu mukim ya, kudu naon lah, riyadhah heula, kudu nyepen heula 40 poe kudu puasa. Ya, 7 trojo we, brai. Padahal kudu kebetulan teh disebutkeun ka soal bisa ngaji bakat tukang kulit lah. Ya. Itu prak tak ada lagi wahabi. Ya. Lalu kasih masa aja bapak lagi kiai dan ajengan gitu. Masa antren terus udah. Tapi udah kok tunggu surah gitu juga. Tah diusahakeun kasah itu aya ikhtiar. Nah, can terbuka hari mah beribadah. Maka begitu aya wapi ladu dari kola wapi di alfiah itu kola ya memang ayat jarak an-nadir la yutabar wujuduka kami entong terlalu banyak mengharap teu ngaji urang aya naon teu masalahna yang bisa ngaji tah gitu. Maka ini Rasulullah ngadukeun atas perintah ti Allah Subhanahu wa taala. Ingat ayat wiridan cenah ieu wiridan teh wiridan sok dibaca ku para santri memang mukim. Wadannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna allan naqdiru alaihi fanada fi dhulumati alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Saja wadan itu zannun ini lauknun sa Nabi Yunus madat asli Yunus ya. Wadannuni idh dhahaba mughadiban ya Nabi Yunus. Ketika ini Nabi Yunus punya petualangan 40 hari tuh, jadi masa lagi nyepet 40 hari sedang di kamar. Entong Jumat orang jadi ngaji sok salah. Entong Jumat orang panggil jadi jelema. Komunikasi. Ya cici di kamar dan waktu Jumat di dinya we cenah. Oh, ini jelema. Tah, ku saya teh ka harti gitu. Teh ka harti. Nya. Puasana cenah ieu kudu buka cai hungkul kudu sakepe beas bagian tukang beranghakan cenah kah ya. Ingat ngaji
bener mah ya. Jadi ilmu laduni yang Islam itu bisi urang datang ke hiji ahli hikmah kayak gitu berarti tah ieu ijazah sekian 1,5 juta ngaranna ilmu laduni nya teu kudu ngaji ujang mah samsiah tiasa jeung mun nyelek tong hayang sing kade. Apa bedanya dulu ya sampai sekarang itu di agama Katolik ada indulgensia ya, ada dosa waris, ada dosa-dosa. Benar benar bener. Dosa zina bisa ditebus 20 juta, mabok tidak bisa, enggak ada ya. Bapak anak kiai apakah dijamin jadi kiai? Tidak ya. Bapak tukang tani dijamin anaknya memang juga dijamin jadi kiai insyaallah ya, daek ngaji. Mata ingat kata-kata ma umiru bitablighihi lain jeung Rasul. Pokoknya Kangjeng Rasul, para Rasul anu ngadugikeun mustahil nyumputkeun. Lain karena pima khayyaru fi. Bukan karena para Rasul itu punya pilihan sendiri masing-masing. Tidak, ima langsung ya Allah SWT. Lamun para Rasul gaduh pilihan, ieu anu kudugikeun, ieu anu disebutkeun, berarti teu naon-naon tah nyumputkeun oge. Da kumaha aing cek Rasul. Tapi tidak. Apa yang diperintahkan untuk didatangkan, untuk didugikeun, maka didugikeun. Wa ma atakumur rasulu pokoknya cokot urang. Wa ma na'akum anu pantau jangan ragu-ragu. Ketika suatu ini dilarang, itu adalah larangan dari Allah. Pantau eureun tong dikeun deui. Lamun nu katagian obat teh mah imah hiji anu saparapatna setengah saparapatus dekeun teu katagian keukeuh jelema terapi kecanduan narkoba diberi obat ya nih keukeuh tetep moal bisa hilang nya kecuali urang jalan dikir ering ka Allah istighfar. Wa biduhu jeung ari lalawanan sifat tabik kitman dalika nyata kitman hartina kitman teh nyumputkeun dalika kana naon wae perkara anu diparintahkeun ku Allah kepada Rasul. Ayat jami'a ma umiru bitablighihi hartosna Rasul mustahil nyumputkeun kana sakabeh perkara anu diparentahkeun eta Rasul bitablighi kalawan ngadugikeun eta perkara lil khalqi ka umatna. Maksud khalqi ini spesifik adalah umat. Jadi khalqi itu makhluk ya, tidak semua makhluk dong. Jadi beda jeung diutusna Kangjeng Rasul Muhammad SAW rahmatan lil alamin. Ai Rasul yang lain mah untuk umatnya saja. Maka ini cenderung ngagungkeun. Kenapa khalqi di sini? Sekabeh makhluk seolah-olah para rasul itu ditungtungan Nabi Muhammad tuntungan teu aya nabi. La nabi ya ba'di kata Nabi, tidak ada nabi setelahku. Nah, berarti semua rasul, apalagi yang tadi Rasul ulul azmi tersebut seolah untuk umatnya seluruhnya. Kanjeng Nabi apalagi rahmatil alamin, ka bawa ka syafaatan. Sebab nabi-nabi yang lain tidak bisa diberi syafaat. Ya. Nuju jubeun keneh kayak gitu. Nuju teh jelas syafaat khutbah, syafaati li ahli kabair di yaumil kiamat. Syafaati li ahli kabair yaumil kiamat. Syafaatku untuk orang-orang yang berlaku dosa besar nanti hari kiamat. Asik nu dosa gede ge bakal syafaatan Nabi, bukan seperti itu. Ingat, berarti jangankan dosa kecil yang berdosa besar pun dosa besar mana? Dosa besar yang tidak terbawa mati. Awas. Mana? Dosa syirik. Dosa syirik. Maaf. Ya. Entong boro geuring gede leutik oge teu katobatan. Kabawa maut. Inna syirka la dzulm. Ya. Inna Allah la yaghfiru ayyushraka bihi syai'a wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Inna Allah la yaghfiru ayyushraka bihi syai'a. Sesungguhnya Allah tidak akan mengampuni dosa syirik. Dosa yang memusyrikan kepada Allah. Walaupun syirik. Tapi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Tapi Allah bakal ngampura ka dosa selain syirik. Itu ge ka jalma anu bisa Allah. Aku mau kemeh maut susuk teh dileungitkeun itu bisa ira maut harus jangan arek maut ya. Tapi begitu terjadi insiden malam tadi itu saya bilang inna syirka la dzulm adzim. Kalau engkau memang Allah jinnya jin Islam menyatakan syahadat sama seperti dengan saya pun mungkin banyak dosa banyak kesalahan heula aing kudu kitu hancur aing moal laku aing teh dukun ahli moal nyebutkeun namanya tong rek macam-macam tapi kusababna aing geus nyaho ilmu anjeun mata taslim tong capek kawan dago-dagokeun aku saya teh didagokeun sirah ada karunya dohir mah jelema geus bibi kitu nya bukan surupana tapi ketika saya sadar diri bisi urang teh kikieu sih orang-orang di sekitar saya yang melihat tuh hebat jago Haji Budi Anar euy bisa ngeukeun jurig sabaraha hiji ku 20 orang jengkang kabeh ieu ku saurang bisi timbul kitu matak saya ceurik tobat langsung ya Allah tobat abdi Gusti leungitkeun diri abdi sifat sopo kae gloria takabur leungitkeun Gusti bisi abdi dengar ini ningali jalma-jalma anu aya hadir ti abdi teu manggil jalmi-jalmi kecuali Gusti abdi bade dilangkeun yen kaayaan budak santrina ti dia orang tua hoyong terang
Abi bisi aya fitnah karena timbul fitnah. Saya ini disebutlah dukun lah, paranormal lah. Tempat inilah tempat yang mungkin sudah diminati oleh orang untuk harta karunia, kemudian benar syirik lah, mana? Nah, bukti ya Allah ini sudah 3 hari ini beda rasanya. Ya, udah 3 hari ini beda rasanya. Aku aja bisa mencegah dengan kata lain baldigu anni walau ayat kata Nabi. Sampaikan dari Quran ayat. Abi ngadukeun beberapa ayat. Abi ge anu terang pusi bodoh abi. Mungkin kadang-kadang mama tanah jelema teu narima eta jalmi sehingga nimbulkeun fitnah. Corongna eta jalma teh katutup ku kasayang murang kali saya abdi Gusti abdi saya dosa murang kali anu ngarosti Gusti. Wajah tanpa dosa sadayana. Kita mangkeun. Arti saya takut didugikeun ku urang lamun salah nyasarkeun. Teu digugikeun ieu ilmu teh urang li anak ka terima kumun, nyebut ilmu teh dilaknat. Hanya saya bisa pasrah. Dan orang-orang di situ waktu itu pada malam itu sampai jam 12:30 malam itu menyaksikan bagaimanapun juga yang dibaca ini dari malam tidak berhenti di suara ruqyah ini kalimat Al-Qur'an. Karena yakin wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa syifaa'un wa rahmatul lil mu'minin wa la yazidu dzalimin illa khasara. Yakin ieu Quran teh diturunkan. Sebagian ayat-ayatna ayat syifa, ayat pengobatan. Syifa itu bukan pengobatan alternatif, pengobatan pokok, pengobatan dohir batin. Ya. Ayat dawa, ayat syifa. Likulli da'in daun, setiap penyakit ayat obatna. Ieu mah syifa lebih dari dawa. Mata cukup Kangjeng Rasul dina sabda saja. Alaikum bisyifa'ain. Tuh. Mesti kepada kali itu mengikuti ngalakukan 2 pengobatan, bukan alternatif. Lamun rek nyian obat, berobatlah dengan 2 obat ini. Al-asal wal Qur'an. Hiji kumadu ayat Kangjeng Rasulna. Wal Qur'an jeung bacaan Al-Qur'an. Lain Quran dikesek-kesek jadi kopi lain. Tidak jadi jimat bukan. Alaikum bisyifa'ain. Al-asal madu wal Quran dan apa? Quran, bacaan Quran. Makanya Rasul mustahil nyumputkan seperti oke baldigu anni sampai ke situ aja. Dosa Anda yang hadir pada hari ini tidak menyampaikan kembali orang bertanya, ya, ada sifat wajib Rasul, teuing urang ge lah teh nyumputkeun yang dosa. Bisa jawab, teu bisa engkeunnya urang nanya lah urang transfer ka ustaz. Mana? Ya, naon dayana? Sifatna Rasul anu mustahil nyata kitman lawan tina tabligh. Kitman nyumputkeun mustahil teu kaharti ku akal lamun Rasul kitman nyumputkeun. Kaharti ku akal lamun Rasul ngadugikeun. Ya. Wa dalilu jeung ari anu jadi dalilna ala dalika ay jami amma mumirubi. Ay jami ikma umirubi tablighi dalilna anu ngabuktikeun kana sakabeh perkara anu diparentahkeun pikeun ngadugikeun ieu para Rasul. Annahum sa'nyata Rasul sadayana laut lam yablug lamun teh mah Rasul teh henteu ngadugikeun la katamu tantu nu disebutkeun eta teh nyumputkeun idla wasta karena teu aya media teu aya pelantara bainal kitman antara 2 nyumputkeun wa tabligh jeung naon jeung ngadugikeun moal aya celah-celah wasitoh teh ya pihak fasilitas media. Lamun Rasul itu ngadugikeun, moal mungkin nya ngadugikeun nya nyumputkeun. Moal. Budak teh nya kasep digoreng patut. Moal. Lamun teu kasep goreng kasep. Ih eta meni geulis kitu nya budak teh ngomong, manyak deui cepet kawan. Teu eta mah ngalecehkeun. Meni mancung untuna. Nah, moal mungkin mancung pas kali itu. Moal mungkin mancung anaon. Gitu tah. Nah, jadi Rasul itu kalau menyatakan benar. Kalau salah, kalau memang ini harus disembunyikan, karena diperintahkan didugikan. Jadi mual ayat bertolak belakang, ta'adud bertolak belakang, ya. Ketika tanakut itu mual mundakotoh, mual ayat tanakut mual ayat mereka. Antara cai jeung minyak mual bisa hiji, koret jeung iman, ayat iman leugit naon? Koret, ayat koret leugit iman wayahna eta mah. Jemaah koret berarti jemaah iman, dan mau kumpul iman jeung naon? Jeung koret. Mau kumpul iman jeung koret. Aya iman leungit koret. Aya koret leungit iman. Wayahna eta mah. Moal bisa dipisahkeun antara syukur jeung sabar. Iman teh dua, syukur jeung sabar. Nisbani satu bagian nisbun asyukru, nisbun asabru. Iman teh 2 cabang, 2 naon, 2 kekuatan, 2 komponen. Komponen yang pertama yang 50%-nya itu adalah syukur ketika mendapatkan nikmat, yang kedua sabar ketika musibah. Gitu.
Syukur jeung mah seimbang. Boleh teh jeung naon? Mau bisa ngapung tah antara ieu syukur jeung asal satu keplek. Aya syukur teh aya sobar. Tetep jangan eta keplek sabelah. Aya sobar teu aya naon? Syukur keplek. Kudu seimbang we syukur aya iman. Begitu pula ibadah. Ibadah itu mesti antara khauf dan roja. Nah, khauf pesimis, roja optimis. Lamun dina ibadah khauf teuing sieun teuing moal bener-bener salat. Madeg-deg itu menurut aku naon? Kita pancen kudu khusyuk. Lain kudu leleh, salat khusyuk teh. Ya. Nah, khauf dan harus seimbang. Sieun teu ditarima kurang bangsa. Roja kudu berharap cek Allah pun uni astajib lakum. Bagaimana ngadonga minta jeung minta. Leuwih loba minta ka kami bikin cik kami bikin dekat. Engkau dekat, aku dekat cek Allah. Engkau jauh, aku jauh. Ya. Doa adalah senang kita doain. Maka kita dugikeun naon hayang urang ya Allah ya Rabb dugikeun nya terus urang teh kudu cacarokan Gusti abdi jodohkeun kana sanes ke bujangan oge asa bener ya Allah ya Rabb abdi teh pantes kana Gusti kengikeun bujangan ya silakan terus cacarokan